sia nyalah-nyalahkeun we aing pugu anak sia teh ku aing ieu dijagaan pugu heueuh meupuskeun kaca si Iis terima kasih. Eta mah bisa-bisa si we geuleuh ngewa we ka anak aing teh. Padahal mah anak kita di Rusia bela. Sia teh ieu aing mah geuleuh ge ka indungna ka anakna mah teh geuleuh. Sing sopan sia ngomong teh ka aing. Emang heueuh sih mah geuleuh ngewa wae. Ka kalawarga aing teh. Geuleuh ngewa naon sia boga bandanan sia aing kudu geuleuh ka sia henteu aing mah saeutik pun aing mah henteu. Ayeuna mitah si Wardah penting ngabaledog kaca. Si Wardah mah moal mantak bola. Sia idang teh aing minta ka anak sia. Nya puguh heueuh tadi saya ngomong Nah naon. banget. Sia puguh si Iis ka aing neangan ku aing mah di Banyu. Geningan teu nyangkanya si Wardah anu ngabaledog teh. Tapi aing mah moal ka percaya ka budak dua eta mun can neuleuh mata aing sorangan mah. Ieu mah kudu ditanyakeun ka Ma Odahna, aing kudu ka ditu. Kudu ditanyakeun ongko ka budakna bener apa henteu. Aing mah manineangan wae budak saha teh. Pak mah budak tatangga, anak masih wartiem. Budak teh badeg-badeg teuing sih, heueuh moal salah, ngalah ka indungna eta mah. Kudu ka Ma Odah ya aing. Ma nyaho teu. Naon? Kamari mah ieu masih anu maledog kacana sia. Gusti paling ge budak Bu Haji nu marahin bola. Ya kayeuna budak teh barenga banget Popes meur eta kacana. Oh, pugu. Gusti eta aya nu ngagantian henteu. Ya eueuh. Bararadeg budak zaman ayeuna mah tuh udah main bola hayu panendangna ka kaca. Jadi pepes. Tapi kamari mah apro kasanti teu ngomong naon si Iis teh. Pohon meureun mah kawin ngomong. Keur poe naon cenah eta teh. Lain besing incuk emak da tapi si Wardah mah tara main bola. Ya bari nage da mah awewe piraku teuing asa bengal-bengal nage. Paling ge anak nasi karsem meureun eta nu lalaki badeg banget Bu Haji. Si karsem Poho keur poe naon sih nya nya. Hah? Anak si karsem nu belah mana itu bojong kidul teh ya? Heuh eta bararadeg pada jeung si kembar eta bararadeg si kembar. Ampun paralunya menya. Da kalau tama nyahuan ieu teh anakna di luar kos itu. Nya moal nya itu teh geus kapanggih can si anu maledogna anu nendang bola ka kaca. Encan pugu. Nya kudu diteangan. Meureun si ieu pas kajadian langsung neangan ge eueuh lapor teu kapanggih Teu mah. kapanggih nyara rumput meureun nya masalah budak kita teh saha. Piraku kolot-kolot mah nendang kacanya ka imah. Nendang bola ka imah ka kaca kadinya. Ya heueuh. Nya kudu diteangan, tanggung jawab gitu. Nah, Nama sidik jari dia eta. kudu sidik jari Ya sugan bolana aya sidik jarian teh urutnya kalau gitu. Tapi eta kapanggih teh si bolana. Aya bolana. Aya, nya kudu mah sidik jari. Ayeuna mayarna ge baraha meuli Geus kaca baraha. Iis ikhlaskeun we mayaran sorangan gitu tibang kaca bara duit sih. Sakitu ge apes di kaca lain di awak urang. Ya heueuh. Baik lah. Sia mah kamari oge ngomongkeun Ma Odah jeung si Ahmad na naonan eta. Nyalain ngomong kan sing hidang we sia boga indung. Aya gadeket sertifikat imah aing ajeng meuli bolu hidang teh sia. Moal mantak Moal nih Odah mantak, kos moal kitu. mantak. Eta mah sia we judes banget. Mata sia mah turunan ini Odah ye. Turunan sia kitu ara halus. Lalu saya kudu katurunan-turunan. Demuk si Wardah turunan sia tapi saya geuleuh we ka si Wardah teh. Aing mah ngabelaan anakna mantak ieu boga anak teh asuh ku sia. Warah teh anak sia teh ulah bandeg. Ulah bandeg teh sia boga. Nya Warah ku sia ge dulurna. Mantak mah Warah. Sia gadag naon sia. Sia mitah-mitah pajakeun ngabaledog kaca batur ke pajakeun mah heueuh ke si Iis tungtuna minta tanggung jawab ka aing. Ku aing enak bejakeun heueuh. Seug teuing. Komo dijaga-jaga ku aing enak mah sok. Nyamseg. Musuh. Emang sia boga jeung gantiana, emang sia boga bandana sia jeung ngajual emas Eta emang sia boga lancang banget. Hah? Ih ku aing mun hukum geus di gede ge sia teh. Bau bang sia. Sia boga odol teh si dia mah. Hah? Sia mah ka dinya ah. Si teh meuli teu beuli odol-odol acan. Lagi nyaho sia teh sirik we ka aing pada aing geulis. Geulis di mana banget kos kokoloteun kos kieu. Geulis di mana? Ginawan. Ya, aing mah rek bangkat ka Taiwan, aing mah rek usaha aing mah. Sia mah ka Taiwan. Mana omong doang sagarek meulirahan di Juru Kulon, di sisi makam, di sisi walungan teu ayeuna can terbang-terbang. Yeuh ulah sok agul ku payung butut. Ya, agur-agur atuh jelema mah. Ye, sia eta awak mah jegeng wae. Ieu dengekeun ya. Sia ulah geuleuh we ka aing nah hayem. Sia teu kunaon geuleuh we ka aing mah geus ngaristuan sia kawin jeung si Ahmad. Sia. Ma, kunaon sih mah tara ulin ka uing. Boro-boro ulin Bu Haji. Ye ulin oge kudu ngeupelan duit. Duit di mana coba ge ayeuna mah emak tara usaha si Wardah. Lamun hayang ulin kudu pan dibekelan. Ye ngeupelan duit ka saha?
nya emak meureun lamun liar teh meureun kudu ngeupelan duit Bu Aing Haji. ngeupelan duit kudu ngeupeul duit. Heeh eta meureun emak hayang jajan ke si Wadah hayang jajan meureun. Anya emak meni tibang ulin ka uing atuh sagala naon aya di kulkas. Nya emang lagi heueuh nya ulin ka Bu Haji mah tara lapar kitu sagala naon oge aya. Meni sebelun. Nya lain ke di jalan mesti aya tukang naon es doger meureun Apa mah mah aya. yang bodas gitu tara liar. Nya lain kitu Bu Haji meni Ya emang mak tuh kedeng deui ge usum tandur. heeh pugu Bu Haji kedeung Heeh. usum tandur itu. Mak arek eta moal di sawah uing. Oh nya arek Bu Haji ari panen meureun lamun misalkan ayeuna teu nyeblok mah panen moal boga naon. Nya tandur we heula, Ya, aya nyeblok ka gampang ngarambeta, marek nanduran mah nu 2 kotak tuh. Ulah gede-gede teh Bu Haji nu penting mah aya we sakotak we kajen sakotak. Nu penting mah aya engke panen teh meureun turun 2 ka sawah. kotak dikeureuyeun, malila ieu. Heeh lamun si ambadna daek kan mantuan. Yang geus ku emak sorangan ke duit jeung emak. Ya Bu Haji sakotak oge meni eungap borok teuing 2 kotak Nene teh ke panjer mah. nyamun aya mah. Bukan. Heeh, mun aya mah jauh kene geus dipanjar bekot bager-bager teh ya bos teh. Heeh. Mana sih mah duitna Aya jadi henteu. Nya eueuh. eueuh mah engke isukana teh Bu Haji. Tah, iya pamanjer tah. Nuhun bager beli kopi ya. Ya wing rek reuyeun nya mah nya. Tur ka mana sih deui? Ya biasa, rek keliling. Oh nya geus senang. Itu meni panas banget tapi Panas-panas suka na mah kudu mau payung teh ciga tukang anu melian tukang duit emas beli berenang. emas ya. Hayu. Ayo mah. Ayo Bu Haji. Ayo, Nuhun ya. Assalamualaikum. Salam tuh. Rezeki mah di mana we? Rezeki mah datang sorangan. Ya heueuh ayeuna keur teu usum pagawean ya nganggur wae di imah. Kurunyung we datang tuh rezeki. Neng. Ya mantap jadi jelema mah kudu loba bukti ulah sungut we doang si anu gandeng. Anya bogo sia minta si Wadah pajakeun ngabaledog kaca si Iis ke pajakeun mah heuh keur mah aing teu baroga duit ketika gentian we. Hanjakala aing da nulungan anak sia amit-amit ye iem dengekeun nya aing mah kos kieu oge ye ngabela ka anak sia. Sia mah terima kasihna ka aing sia judes wae astagfirullah. Ya emang sia amprok di mana di si Wadah kamari keur ngabaledog. Lompat anak sia ke budak-budak si Iis mah wa teu teunggel aing mah teu ridho. Dulu Ridho. aing digebug. Ya eta mah ide sia we, ide jahat. Hese Si Wadah mah jelema bager, jelema solehah, moal mantak ngabaledog kaca batur bela. Ya, dengekeun emang sia nyaho kajadianna ieu anak sia teh keur agulin main bola. Geura ku awe main bola. Ya Si sia mah Sidang moal mah. nyaho anu ngasuh indung sia wae ye ninina. Aisyah kudu sigeuleung we ka anak aing, pan anak teh durur sia Aing mah bela. teu geuleuh ka anak sia mah emang terus terang mah emang geuleuh ka sia aing mah. Emang sia geuleuh naon ka aing? Ah nya nya emang geuleuh wae ti can bebesanan aja si Ahmad ge can kawin ge emang geuleuh wae. Sia mah unggal jame geuleuh we lain ka aing wae Teu hidang sia mah pikiran teh sungut tah kitu tah mah mana sakola teh sieun. Tuh. Teu nya pantes sungut tah kos itu lancang. Pasti Ahmad naon Udah, suku ngagoongan wae. Sia ka handapun Pasti Ahmad ngagoongannya supaya geuleuh ka aing. Ya emang si Ahmad teh dijodohkeun ku sia mun gesannya aing teh. Oh jodoh kan baju si Iis kunaon sih? Nah, Teuing sia miceun Yeay. berlian menangkeun bangkong budug. Mendingan kere si Iis aing mah imah Mending kere boga. aing mah Sawah berlian. boga. Aing mah berlian di mana kos dia berlian mah eueuh anu parengok. Awak aing mah seksi dibandingkeun si Iis mah. Aing mah kaje teh mendingan si Ahmad cenah teh bener jadi sia ku aing dikawinkeun jadi si Iis. Teuing bawa anakna ta si Wardah. Dicemburu Cemburu pisan aing Ya mah. si Iis mah ye nya angka budak deudeuh moal teu diuruskeun si Wardah ku si Iis. Moal mantak si Iis mah kayak gede mah teu karab. Keun beke mah ku aing diomong. Ya cek ari si Ahmad beukeun ka si Iis Sia mah. cemburu ka si Iis. Moal mantak eueuh cemburuna. Berarti si Ahmad miceun berlian menangkeun kadal. Cek maneh? Aing maneh kasih Iiskeun ku aing. Cenah si Iis embungeun dieu keun ku aing maneh mepet cai ye. Pacai karon cai amil. Ambil memedaekeun. Seuk teuing bela. Aing mah teu kawin jeung si aing mah geus si Ahmad ge menangkeun deui. Tu tukang bakso geus nungguan wae. Ya, hayang jajan mah. Tadi emak dipasihan ku Bu Haji 10.000 nya. Simpen ke isukan sakola tabungkeun. Geus persiapan sakolana oge. Nya, heeh. Ke jajan ka ditu nya. Jajanna kade ulah es, ulah permen nya. Jajanna roti, buah-buahan. Nya. Yeuh dengekeun neng. Kamari cenah aya nu maledog kacana Bu Haji. Kacana Bu Haji, kacana Mamah Iis. Nyaho teu sajelemana? Teu nyaho. Tadi we bebeja Bu Haji ka emak.
majar teh cenah itu si Is imana aya nu maledog nya paling ge saha budak sugan babaturan neng aya nu ngomong henteu nah sugan we kitu aya nu bebeja sugan neng apal gitu entak ya neng nya ulah badeg-badeg ulina ulah jauh-jauh nya ulah sampai kos kitu nya ulin mah nu bener salayakna budak ulin imah-imahan baheula maneh emah teh imah-imahan taneuh henteu kos ayeuna mah HP we jeung HP eta budak teh nya neng mah kudu prihatin nya ulah sok ngariweukeun kolot nurut ka emak nya awas we lamun misalkeun neng kanyohon kos kitu ku emak arek dibuang daek teh dibuang nya heueuh mentak ge kudu bager nya enggeus emang can rek ngagoreng dogel atuh nya kedeung nya cicing daguan kira-kira neng gak satu nyanga bohong ya tuh dantongan bebeja ku bibi Ya geus aya nama ulah badegong wae nya jeung dulur teh nama silih hampura ayeuna nama maneh minta hampura ka urang nya urang minta hampura ka maneh jem. Ayeuna minta hampura ke kedeung deui neangan masalah deui. Ya Allah tuh nya maneh teh boga kolot geus kolot ieu meureun jeung saha deui maneh lamun kolot teh weuh coba hayu. Ye maneh mah kitu malulu asalna naon ge pasti ngomongkeun anak urang ngomongkeun salaki urang. Geus ayeuna mah silih hampura ye. Buka aing neuteuli wae soalna siar kawinkeun si Ahmad jeung si Iis. Ya jodoh mah moal ka mana iem cenah maneh suka pada suka keneh cenah enggesan jeung enggesan balik deui mah nya balik deui angger geus ayeuna mah nya ulah boga hate goreng wae ka urang teh nya Jor teuing. ya hate maneh ieu hirup maneh moal tenang heuh Sia mah kitu ngalulu. Ulah Aing teh kitu ngahampura wae. tapi aing nginjem duit heula 30.000. iya tas jeung naon sih ieu tas saking Aing mah gedeuna make up. mada kita jadi jelema teh ulah keur wae ka aing cenah nya sia goblok Sajema gelo. Ini acak-acakan. Ahmad, Naon teh? aya mau dah teu? Oh, aya di jero. Si Wardah aya teu? Oh, teh nyaho teh nempo si Wardah mah. Emang aya naon sih? Henteu ngobrol wae jeung Ma Odah. Nya, ke urang gorohan atuh ke gampang. Mun aya jeung si Wardah na, aing ge teu ngeunaheun ka dieu teh tapi na nya hayang ngobrol we pokona mah. Aya masalah naon sih sebenarnya? Yang keke nyaho maneh. Udah yang Si Wardah badeg. Nyang kewe ke Ma Odah. Sok ayeuna mah gorana we Ma Odah na. Ma. Aya saya mah yeuh. Ma, Aya sih. aya tadi di jero keur rek ngejo dah. Ngomong nama ieu peperen ieu pepalatak ieu. Perena kos awewe teu gawe maneh. Ubu ge pancan maju gawena ge. Ma. Si Bella mah bisa banget. Majarkeun teh anak aing cenah pajakeun mepeskeun kaca imahna si Iis. Anak aing mah jelema soleh moal mantak badeg moal mantak bangor. Eta mah manehna we geuleuh ngewa wae majarkeun teh rek dikawinkeun cenah ka si Iis si Ahmad salaki aing nu kasep. Seuk teuing ari beukieun mah aing mah ikhlas rela lillahi taala aing meureun kawin deui neangan loba keneh nu daekeun ka aing. Sarna we meh nama sirik we ka aing teh kunaon nya. Padahal mah aing teh teu budak Jerman biasa we. Tapi sirik we ka aing si Bella teh tiba we ti zaman aing parawan. Dipeun ka ayeuna aing boga anak hiji sirik we geuleuh ngewa we ka aing. Ampun. Ye teh sebenarnya mah urang teh teu wani ngagorohan Ma Odah teh. Kapal sorangan meureunan sungut kos kumaha. Kebang nini sama teu wani. Ih, nini ge angker ngomongna kos kitu pugupan. Gorana oh aya naon is aya perlu mak. perlu ka emak Hayang ngobrol. ngobrol naon is Piduaan doang we. yang geus saya ka jero atuh sia gawe atuh digawe Iki pan keur peperen. tadi sia tadi mantep lain ulin apa naon ka ditu tadi geus aya di imah di wae geuningan Isi can diperenan. pusing aing mah is boga minantu teh pusing kunaon neng Mak, ayeuna mah mumpung aya budakna ongko. Neng, kunaon sih kunaon is kunaon tanya teh ka anakna kunaon. neng kunaon neng coba jelaskeun kunaon Mau ulah ngambeknya. emang kunaon sih Keur ieu nu meupeskeun kaca iis teh
Si Wardah. Neng, jujur ka emak, Neng nu mupaskeun imah Mama Iis. Geuningan bisa kos kitu Neng kunaon? Hah? Neng teh sengaja. Badeg banget cara ge emak tadi ngomong. Hah, sugan telen Neng. Is cek saha? Ya orang ngadenge mak itu budak dua keur ngalobrol. Aya bukti teu? Aya bukti teu? Ya aya buktina si Bella jeung si Iem keur ngobrol. Sok tanya. Tita ka dieu, si Iem. Ayeuna tita ka dieu. Ahmad. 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 Naon wes mah? Teang si Warti mah ayeuna keur ngaladog tuh, buru. Emang naon sih? Ah, teang buru. Ih, aing mah jadi nate ah. Tuman. Ah, ngaladog wae. Nyaho anak nu mepeskeun kaca si Iis. Manehna mah kitu, nyuncul lumput selindung. Ye. Is, Neng lasieun nya. Iis, Neng icing. kedeng kari teang nya. Aing mah can percaya lamun si Warti can ngomong, lamun si Bella can ngomong langsung ke aing. Ya orang teh percaya mah lamun lain budak dua mah mangkana ka dieu. Eta keur iraha, pepeusna keur iraha. Keur ieu teh geus lila saminggu ka tukang. Geuning karek ngomong ka emak. Ya rek ngomong ka emak. Oh, nya sugan we mah bisa nulungan. Sugan we mah bisa ngawarah budak ieu. Ya orang mah teu nyangka ka si Wardah mah sugan urang teh budak lalaki dan nusak arulin main bola mah budak lalaki. Ya, aneng jeung saha? Harita. Hah, jeung saha aya batur nante? Hah? Ayah. Saha? Lain eneng kan? Hah? Lain eneng. Eneng lain. Jujur sama. Eneng nu bebaskeun. Ya ulin aja lalaki wae mah teh. Pan emak ngomong, Neng. Emak ngomong lamun ulin ulah bader. Ye. Nyaah teu ka emak tempo. Nyaah teu ka emak. Hah? Sayang teu ka emak. Mak, geus ieu mah geus cuman orang hayang nyaho. Budak mah ngaku henteu, bener henteu si Wardah. Ayeuna peupeus kaca. Emak nu ngagantian. Ti mana duitna? Geus diganti ku urang geus. Urang mah supaya ulah budak ulah kitu deui, Mak. Lamun bener teh mah geus ku emak digantian ke lamun boga duit. Ih. Kudu, Mak. Naon sih aya naon sih aya naon sih mah aya naon Mana sih tah? aya naon sih ieu aya naon. Iya. Dengekeun. Bener teh sia nyaho teh eta si Wardah nu mepeskeun kaca si Iis. Nya cek si Bella heuh cenah tadi ngomongnya tapi kan we teh percaya si ieu mah moal mantak Oh, mah. tapi bener, geus ngaku Bener tuh, budakna. Neng. Oh, heueuh geuning emak keur kumaha sih? Main bola jeung lalaki. Neng ulah sok main bola we jeung lalaki nya geulisnya. Terus ulah Ini diomelan ini ah, di kan imah, bae ini digantian bara duit sih timbang Oh, oh. kaca. Gantian. Oh, Gantian, aman. Pusing aing Urang mah. mah teh ngomelan iem supaya sok ulah ngomelan. budak ulah kos kitu deui, kudu dijaga bener-bener. Budak teh Berarti mending bener tuh si mending Bella. ari kaca urang coba ge, ari kaca nu lain. Ah, mata ulah ngaladog wae geura. Baturan budak teh, cuma ngaladog wae tuh. Pantau budak teh pantau. Gerenah ulah ngeunah wae ulin sorangan. Ngeunah sia mah ulin we. Timbang oleh perang kadinya tak ka atas meuli autan. Autan suruh bari ngagosip. Ah, Ya ini mah bete TV eueuh, HP eueuh. ngeuskeun bae na ulin jeung budak. Isi dengan duit tah bayaran Nya kaca heueuh. Is. Untung mah jadi Geus ieu. Iis nya engke ku mah dibayaran ya hampuran nya. Teu mah urang ge hampura, Mak. Geus ka. Neng ulah kitu deui nya, Neng, ya. Dari wara. Urang ah. Mak, urang balik, Mak. Untung si Iis kacana. Coba lamun Mun kaca si Bella Bu Haji. oh nya heueuh. Nyari Bu Haji Onam. Si Bella coba Kalau di rewek wae mah. Urun nyaraleng wae mah sungut. Nya heueuh pasti. Terus neng gak ditu sare, bobo. Neng bobo kaca. Bobo lah ka ditu ka jero. Aing mah aya wae budak teh. Ini ampun dah. Kumaha ieu? Ah, sabar tanggung jawab. Oke urang neangan lebih teu mau ge urang Usaha gantian. satu nginjem duitnya Oke. Soalnya ngerakeun eta si Iis ke bisi ngomongnya ka unggal jelema mena cicingan oge sok cari tawe ka batur. Pusing emang. Tungtung nama. Udah mana mah uruskeun budak nah urang ngagosip teh uruskeun budak. Sia mah jadi nah teh ah, nya tahu pegawaian sia kudu nguruskeun budak mah. Sana nangan heuman ka mana we? Nya kitu ah.